capek baraya menikah engki serem di leuweung wayah kita poek ngongkleng dulur untung duaan ya jeung asisten tah imut boleh bunyi wae asisten teh tanang Gus jelema pak bieu nya baraya meniki baraya ya jalan akses itu lamun disambungkeun mah menuju ka Tapos tiasa oge barayanya tuh akses jalana masih keneh hutan geredegan ieu mah ieu tanaman-tanaman anu digarap ku warga melak kopi baraya tuh kopi mana kopi aduh Mang Abidin gitu hadiah ngarit ini kehutanan nu aya di desa Mekarjaya baraya tuh. Nah, itu nomor Tapos baraya tuh. Nomor Tapos katinggal bodas tuh. Daerah Tapos eta teh. Urang zoom tah eta Tapos. Gus. Kita lanjut, Gus. Let's go, Gus. Kita penuh hati-hati, Gus. Jalan leueur. Baraya jalana leueur. Itu Gunung Gelis baraya tuh. Nu katinggal teh dia Gunung Gelis urang zoomnya eta Gunung Gelis tah. Gunung Gelis kurang lebih lah 50 km. Jalana euy. Ieu mah ini kieu baraya meradul.